Oke, saremang mumpung uing dapat orderan anak ka dieu ya, urang spill nya. Jalan Sawah Dadap. Uing osok pahili wae saremang antara Sawah Dadap jeung Panyadap, kan Panyadap mah nu di Majalaya nya. Tah, Sawah Dadap mah ieu anu di daerah Kabupaten Sumedang saremang euy, sok pahili wae uing mah asli. Ieu perumahan meni alus kieu saremang, gede euy. Jarang-jarang soalnya saya dapat orderan ka dieu, makana di-spill. Mantap kieu. Komo mun geus eusi kabeh juga nama ieu ya. Mudah-mudahan mantapnya. Jadi kita spill Jalan Sawah Dadap dari arah itu perumahan naon sareng aya nu nyaho teu? Wargi daerah Sawah Dadap atau napi Cisempur, tulis di komentar. Geunaheun kieu. Sambil ngadagoan order we atuh sarmang, seperti biasa. Lamun video saya jolep euweuh nya tanpa keterangan untuk penutup, berarti saya masuk orderan gitu nya. Kaleresan ti heula teh sarmang cenah mun aya momen ka daerah Sawah Dadap pangnyepilkeun jalanna. Oke. Nah, jadi sarmang aya pertigaan di hareup, lamun urang ngambil ke kanan berarti urang ke Jatiroke nya, ka ditu ke Jatinangor, saya ke kiri. Kan erek ka Sawah Dadap. Jadi jalan ieu teh mungkin biasa tembusna ke Jalan Parakan Muncang sarmang nya. Jalan ieu teh. Tah, ke hareup, di hareup aya pertigaan sarmang, mun lurus berarti urang ke Jalan Raya Bebas Bandung ieu Bandung Garut nya, tepat nama Jalan Rancaekek we sarmang. Kayak di hareup ya pertigaan tuh aya belok motor. Nu ka kanan berarti urang ka Bebas, urang mah ka kiri kan erek ka Jalan Sawah Dadap. Oke, nah berarti urang ka kiri di dieu teh. Welcome to daerah Jalan Desa Sawah Dadap. Anjir. Alah, jalanna sarmang euy. Aduh. Kakara deui nincak ka dieu euy sarmang, anjir ampul-ampulan. Alah. Alah. Nya si Blackpink geus hareras ieu kaki-kakina. Aduh. Jadi perkampungan ieu teh anu aya di bawah kaki Gunung Geulis. Nah, saremang ieu teh. Jeung jalan ieu tah anu mengarah erek ka perumahan Griya Sampurna anu ti heula ku saya di-spill ke anu nanjak. Jalan ieu alah macet saremang. Macet saremang euy. SDN Santika. Ieu madurasina kapegat macet saremang aslina. Kacau. Terus oh iya, MBG erek masuk sekolah saremang, nganterkeun sarapan meureunnan. Alah, jalanna saremang euy, Sawah Dadap dengan kieu. Manawi teh tos sae gitu. Rubugan ieu mah saremang euy, asli.